Ayo Kang, kamarnya di dia. Oh, jadi sih. Enak kan ya? Enak. Nah, sih adem. Resep. Ya, beres-beres lah. Ya. Duh, Gusti. Duh, geus jam baraha ieu teh. Duh, hayang ngopi ieu teh. Kopi sareha teh nya. Duh, saya tak sudah nyai. Mana, mana, mana? Tuh di ditu. Ajakan ngopi atuh ka dieu budakna. Ngopi, ngopi. Dieu, buru. Ye, ye. Itu atuh, ajakan ngopi. Eh, siap. Eh, siap. Ayo ngopina di ditu. Di dieu bae, Kang. Ih, ayo, ka ditu. Ayo sih, ayo, ayo. Ayo. Atuh, ayo. Ayo, siap. Boleh mana, Kang? Ini paling dia. Oh, nya. Ayo sok. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Sok mangga cari cari cari. Iya. Ngopi atuh, Kang. Iya, abi aya kopi. Urang mah tara, Tara naon? Tara nyeduh ieu. Oh, terus kudu kumaha? Atuh seduhkeun. Geus nya ku abdi diseduhkeun. Bade sabaraha, Kang? Dua we, dua we. Dua we. Dua, dua. Ya. Ya. Mana dapurna ieu teh? Piraku aing kudu nyieun hidup kopi di kamar mandi. Teu nyambung. Bohong sedih. Ai ditu meureun dapurna. Oh, heuh eta tah. Oh, iya iya. Saya komporna. Terus kumaha aing nyeduh kopi teh? Anyar-anyar dititah nyeduh kopi. Sekian budak teh. Tolol ah. Abjad dah. Oh iya cai eta. Dua ya. Eh, heueuh nya. Nyeduhna pake cai panas apa teh cai tiis nya? Ah, kajina kieu we. Udah amat. Yang ieu urang mah. Ya Allah ya Robbana, anyar-anyar nyieun kopi loba cobaana. Gusti, Gusti, sing tulung ka abdi. Assalamualaikum Kang. Ieu kopina. Oh, nah gitu atuh. Mangga dileuleut. Nih kopi teh. Pake cai tiis. Mana yang pake cai tiis apa cai panas? Ya oh Kang, abdi mah tadi nyeduh pake cai. Nu aya di teko. Tukang. Cai tiis. Kata terang Kang abdi mah. Astagfirullah, ya budak. Asaan ya kemana ya? Bener Kang, cai tiis. Mantap eta. Kan urang teu nyaho, urang anyar-anyar di dieu teh nyeduh kopi. Ah, eueuh kabisa. Nya Kang atuh ampura Kang. Anu bisa dianyar Kang. Kak dia tadi. Assalamualaikum. Weh, gini kan aya kopi ya. Ih. Eh, eh, gini tiis kopi teh. Ah, si ieu. Nyeduhna teu bener. Nya Kang, ampura Kang. Tiis. Tiis. Tiis.